Aing jadi katagihan gara-gara kamari menang nu gede. Kemarin teu ngajak aing. Anjir itu dulu. Anu keur ngagaruk meni geus semangat gitu cek aing oper sing tariknya. Oper ngacleng atuh ngoper. Eh standing keun kayak alus. Usep usep. Tadi dia ding sekala loba nileman biasa nama ya. Dia gitu. Ha di dia aing juara tok. Aing narik sampai bae nama aing kudu beunangan bisa ngepost teh ngepost aing gitu. Aing mah tadi teh. Tuturkeun we bapak aing mah kitu. Tah, Sama kalangka eta. boy. Hancur teh. Sia keur naon teh? Sia li ngabejaan kalah ka we leumpang. Dedeule siana cungur lain bejaan-bejaan. Anjir aing lamun unggal poe nguseup ieu resep euy. Asli wah resep pisan. Jadi katagihan aing. Anjir. Huh, delek delek. Geus menang deui eta make upanaon wa. Ai ai. Delek delek anu aing ya. Anjir, nah ieu keur meujeuhna pisan ye. Aing keur meujeuhna lalapareun mancik ieu. Yang semenang loba ding. Aya. Apa cik? Tah. Anjir. Nu geus menang nu. Ayo atuh tuh. Anjir. Aduh, keur masalah aing gue pisan. Aing mah aing gak ada nu aing yakin. Ya ieuh lah. Cih, nah sugan teh nyair kalah ngarusup atuh Pak. Nah sia mah nyair ka curumut-curumut diuseup dah lah ya. Anjir, dele. Nu sia oding tembongkeun. Anjir. Ah, bos. Nah sia alah nama renang loba euy. Ya heueuh. Sia menang nu? Mending diuseup sal tuh. Nah sugan teh nyair. Wih, geus lantaran deui dulu. Cih, Tuh, tinggal sal. Anjir. Diuseup. Nyair karodok-karodok. Enjing nyokot useup wae enjing. Nyokot useup wae nah ka cucurumutan nyair sia mah. Oh kitu. Ding loba keneh nyorang ding. Loba. Loba anjing Mau useup we layap. Useup. Layap. Sah, sah, sah. Ieu, gajah belegug sah. Naon? Ieu, kehead. Diuseupan wae ge beunang loba. Komolom ku urang disair. Mending ge sair puguh deui bang potong sekaligus. Ah, sia teh kira-kira pan keur diuseupan pira ku ting disair. Nyeh, atuh keun bae atuh sal nu nguseup-nguseup nu nyair-nyair. Moal meunang. Meunang salah saya teh yakin ku milik nian teh. Meunang yakin aing ah. Hese kehead nah, geus siap nu puguh wae tuh diuseupan ge mareunang ya. Enggeus siap sal sia mah. Wang sair wae deh pada diuseup ngenan. Jadi ku urang teh wang pegat itu tuh sal tuh. Ces sekaligus. Jadi lauk teh beunang loba ku urang. Lah geus ieu mau jujur wae. Jauh sabarna ka imah mah buat ngebatur genan teh orang tuh ayeuna nama. Geus mending kayak sair puguh deui sal ku duaan kitu tah. Oh kitu. Heueuh lah. Iya putih ya. Heueuh. Sok sal. Sal, ayeuna kieu tanding ka sal. Motong ti dieu. Potong ti dia mah teu kanyahoan koplok. Yo, sia di dia ngajagaan aing di ditu yang giringkeun. Bagus atuh kan. Digiringkeun. Heeh. Kau paling ngagiring ieu na. Geus geus batur nguseup mareunang lah ieu. Meunang kitu di kieu. Sok ri giring. Siap sah. Sok. Terus. Terus. Sok sok sok. Sok sok. Naon kehead? Tuhan sia mah. Ah, cek aing ge moal meunang. Berarti kenapa kamari masa? Ieu mah kalah menang runtah atuh. Cobaan saya di itu di hareup tuh. Sok aing ti deui. Iya. Hah? Buru itu tuh. Sok. Ah, aing. Wah aing jadi eueuh nyorang oding. Dua. Nah cacing sia. Cacing. Heuh teu dahekeun ku daun mah euy. Nah kasep-kasep ku cacing. Heuh pan teu dahekeun tadi mah dahekeun ku daun kacang. Sabeuki kiruh caina ge wa. Buaya nu nyairnya. Sok atuh buru. Yang mana sih bisa? Aya bisa. Iya. Cek aing nguseup-nguseup tadi ge. Heuh pantai mah susuganan sa. Burik. Aduh. Faisal. Nah sia sugan aredan. Paingan kiruh. Nah pedah naon sia Faisal? Aduh, Pak. Iya, iya si Burik. Nah si cungur jadi ka aing. Si Isa ketangwatan ngajakan. Nah, sia jadi ka aing. Ka aing pan sia kan. Cek aing tadi. Si Burik, Pak. Si Isa ketangwa urang ngajakan nguseup kalah kaya nyair wae keukeuh. Sia geus ngakari dengan anak kos lain jebrok we kunyuk. Aduh, aing sia. Keur ngeunah-ngeunah aing ngalaan nilem. Hah, coba ieu potong di kunyuk sia bebal teh nya. Hanjat cungur. Sianya. Ah, gandeng si Oding topi biru bisa digulai ku aing di dieu. Kesa. Ih, nice sia. Hanteu ayu ure sampo mah. Kapan aing kabita, ai saria geus marenang loba aing acan hiji acan ieu. Hanjat kayak ku aing keur diuseup ai sia pas nu edan atuh. Geus ulah loba carita salah eta sok sari tadi ge meunang dari batur ieu. Halus. Eta mah sirik salah eta mah. Ngomong we sirik. Kieu jangan kieu sa. Kieu kieu kieu. Alik ta burik. Kamu ge sal ya tadi ge juga nasa. Eta mah jalma Sudah sirik. meunang Faisal sia mah tadi useup diuseup. Meunang ketang sa meunang sok Si lah. Burik tah ngajak wae di sayur kagok cenah main babari. Ari sia kos nu aredan pisan aing keur bebenangan. Pengen eueuh nyorang deui, Bang. Tadi meunang di belah mana, Ding? Wah, beungeut sia hurung. Lah di aya. Hehe, naon dirasa Oh, sia banyak Faisal meunang. lain jebrok. Nu, iya pindah, Bang. Kebal teh aing keur ngeunah-ngeunah teh lho pangneankeun ieu ti iran nu aing locot ieu na. Segala 100. Apa? Heula aing locot ieu lho. Yap, Bang. Iya, ada ongkos cek aing tadi nguseup-nguseup kalah hayang nyair. Kok pantainya masih sugan. Menang cungur lah. Oh, isu cobaan deui isu suganan, isu masukan menang gede. Sal sal aku asal aing yo. Anjing. Asli tadi mah teh selap isu ku aing yo. Babal teh sia nya lah kunyuk teh. Aing keur ngeunah-ngeunah ngalaan nilem. Ah, kunyuk sia nya nu dirasa babal teh.